Ibu-ibu ulah wara garum melis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paingan dah hampir jam 11. Nembalan jika nu hayang hees. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mah juga maksakeun. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah anu barokah. Ku widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sehingga jadikeun cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantenna. Urang kudu sadar yen urang lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatidah, qori-qoriah, mubalig-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, Bapak Kiai miwa santri, hormateun simkuring guruaneun bikeun simkuring. Ais pangampi pupuh lembur, Bapak Camat, Kades, Kadus, RW, RT, BPD, LB, Tur, LPMD. Ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu ngawangkung jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang, jawabanana hayang untung. Mun ibu ngobrol jeung tukang tani kunaon make jeung tani, jawabanana hayang hasil. Ibu gering leos ka doktor kunaon make jeung ka doktor, jawabanana hayang cageut. Nu dagang hayang untung, tukang tani hayang hasil, nu gering hayang cager. Tah jadi jelema teh kudu puguh kana tujuan. Ayeuna ibu di dieu judulna pangaosan, sabenerna ai pangaosan hayang naon? Cek bibir hayang ilmu kade, cek hate bisi ukur hayang nempo ura. Lamun cek ibu pengajian hayang menang ilmu, geratannya kana awak sorangan. Lamun Allah nitipkeun ilmu karena ieu awak kira-kira sanggup moal. Da loba jelema harayang baroga ilmu tapi geus boga ilmu ngadon sombong ku ilmuna, berarti ilmu teu cocok jeung dirina. Sabab ari ilmu mah boga tugas anu pasti. Ilmu teh al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya, urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tah kanyataan mah urang baroga ilmu tapi hirup poek wae. Da kabeh ge arapal bab tahajud. Ngan da ditoong tina kicep kieu mah kicep beureug ge hees. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi nah fakir miskin diaranteu. Kabeh ge apal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea wa tasimu bihablillahi jami'a. Eta teh dalil nyarek pasea tapi nah ustad ge sok parasea. Ibu ge apal kasalaki teh kudu hormat, geuning duit leutik jadi ilmu teh di mana apa? Batak lamun ibu timbul pertanyaan di mana cahaya ilmu, jawabanana qalbun salimun, dina hate nu bersih. Lamun jelema boga harta bari alus hate, yatim katulung, miskin kabantu, nu susah bakal kabela. Harta cicing di jelema nu alus hate. Lamun harta cicing di jelema nu kotor hate, beuki loba hartana beuki sombong dina hirupna. Weh. Karek boga kongkorong 5 gram ge leumpang kuat jiga 5 kilo. Dapun maneh rek pangajian geulang teh dipake duanana reuceum. Bari gigireun teh pan sidik jelema nu sangsara der diomong-omong ieu teh 40 gram ti salaki, kumaha ceuk jelema nu sangsara kumaha sia. Matak hakikat nu ngaran hirup tangtukeun ti ayeuna gumantung hate. Ilmu sarua. Ilmu cicing di jelema nu kotor hate, beuki luhur ilmu, beuki adigung ku ilmuna, beuki sombong ku ilmuna. Tapi lamun ilmu cicing di jelema nu bersih hate, beuki luhur ilmu, beuki tawadu dina hirupna.
ngaran-ngaran tawado teh guguru ti budak leutik boro-boro kolot budak leutik jelema tawado mah bakal dihargaan. Budak leutik teu apal Quran, budak leutik teu apal hadis, budak leutik tara salat, budak leutik tara ngaji, tapi budak leutik pasea jeung budak tatangga 5 menit pakaleng-kaleng padahal teu nyahoeun Quran jeung hadis. Coba ieu nu jalebro kieu. Apal Quran, apal hadis, salat lekat, pengajian mineng, boro-boro pasea jeung tatangga, boro-boro teu akur jeung dulur, ibu keuheul ka salaki, saminggu teu diolok ku duit hese cadeun. So, ngararaku kadang. Padahal orang teh pengajian osok, salat osok, Quran dibuka, hadis diaji. Ternyata Quran can jadi ukuran, hadis diaji can asup kana jero hate nu sanyana. Matak nu ngaran hirup saha atuh urang sabenerna. Berada kecekoknya. Matak nu kudu robah teh lain beungeut. Dari beungeut mah kieu kene atuh. Di glowing oge anger beungeut glowing punuk merengek. Tah nu kudu glowing mah ieu tah eusi hate matak dina pangajian teh lain tiung jeung baju nu kudu robah tah robah teh eusi hate sabab tiung aya tokona baju ge aya tokona tapi ngarobah hate punten teu dirobah ku urang deuk usaha dirobahna. Nu pedit geura balager nu goreng ka salaki jadi henteu matak bubar teh dieu teh robah eusi hate langsung tangkep salaki aya ngecek salaki kunaon mamah uih ngaos jadi lebay oh tobat. Lamun pengajian karena saragam hampura saraki nu bakal jadi musuh ibu. Senin kudu make bodas nganyuk bodas kabeh, Salasa hejo kabeh, Rebo beureum kabeh, Kamis ungu kabeh, nepi ka Sabtu jeung saraki eureun ngaji teh jangar kana babatok haban wega mulian baju. Sok robah mah eusi hate. Sabab darajat manusia mah hampura teu ditantukeun ku beungeutna, teu ditantukeun ku hartana, teu ditantukeun ku jabatanana, tapi manusia darajat hareupeun Allah ditantukeun ku eusi hate nu sabenerna. Well. Awak ngareneng, hate teu ngareneng pan pica capekeun. Bubar teh dieu ge ngomongkeun batur. Awak ngarenengan, hate nu teu ngareneng, bubar teh dieu bener euy deukeut jeung genut kuat bau kelek. Tuh. Hate teu robah. Mata kolbun salimun omean heula tah eusi hate. Da ieu teh nu hadir teh kabeh ge palsu atuh. Sagelis-gelisna ibu make make up pake belas on sesengitan ongko aya kuring kabita demi Allah henteu. Kunaon kuring teu kabita, kuring sadar nu katempo poe ayeuna ieu teh kepalsuan. Dan nu aslina ibu malai nu ieu nu mana nu di imah wayah kieu daster merengkel kameja ngalek-lek soek digeugepan dua kieu bau kelek ta eta nu aslina ieu mah wajar deuk pangaosan rapis teh wajar deuk pengajian di wedak wajar deuk pengajian di lipstik coba di imah wayah kieu geus ngacain lagi sabaraha ronde atuh nana gerhana asli palsu hampura pak palsu teu kudu ibu nu ngomong kuring wedek ngaku ieu teh nana gerhana teh palsu. Palebah mana kuring palsuna ngomong jika nu heueuh nyaah ka fakir nyaah ka miskin nulung nu butuh narang nu susah eta mah ceramahna pan ibu can lalajo bageurna. Lamun ibu hayang apal aslina naek saurang ka dieu sae ceramah teh kudu kitu yen urang teh kudu nyaah ka fakir miskin pun lain bere lain tak ieu punten we amplop teh moal dibikeun cing teh nama ge moal dibikeun pancek salira kudunya ka fakir miskin aya nu urang bagikeun amplop keur salira ka fakir miskin kumaha cek kuring tong kitu. Pak Kades asli palsu hareupeun rakyat boga jabatan eusi sirah mah keur mikiran koperasi merah putih. Mata urang teh keur mikiran kepalsuan, keur melaan kapalsuan, dunya ieu teh palsu, Pak. Kusabab dunya palsu saha atuh aslina. Dan nu beunghar ge sakapeung mah palsu. Deuk ngeunah kumaha jadi jelema beunghar lamun hirup ngabanding-banding jeung kabeungharan batur. Imah hiji hayang 2 sertifikat kabangkeun, mobil hiji hayang 2 BPKB kabangkeun. Heueuh hareupeun batur imah 2 mobil 2 toong eusi sirah ngebul tiap bulan setoran wungkul. Ternyata urang sangsara teu tenang hirup keur melaan kapalsuan nu sabenerna. Bener. Maka kusabab urang disebut palsu maka saha atuh aslina. Ibu asli kuring asli lamun hirup hayang asli buka dina Quran innallaha ma'ana jelema nu asli mah hirupna bareng jeung Allah.
Nah iya baru dak hadroh maca sholawat asli jeung alof ateuing ulang deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal tuh geuning maca sholawat teh lain jeung alof ngadon jeung duit gitu. Ayeuna ibu pangaosan ka dieu nah jeung alof duka teuing isuk ngayakeun deui pangaosan tempatna di dieu keneh nu ceramahna kudu ustad setempat mungkin teu jamaah nepi ka loba jiga ayeuna. Tah geus kajawab berarti ieu pangajian lain jeung Allah jeung naon atuh panasaran hayang neuleuh jelema nu na TikTok. Mana nu asli teh hayang panggih jelema salat nah jeung Allah duka teuing Pak. Lamun bener salat jeung Allah kudu aya robah atuh perilaku teh geuning ieu mah salat ngomongkeun batur amerna teh robah-robah atuh ngahina ka Gusti Allah. Ari salat jeung Allah, ari bubar salat ngomongkeun batur, berarti Allah teh diteuneun dina jendela masjid. Babawa Allah teh ka mana-mana. Di mana? Dina hate anu beres. Bener? Tuh. Ku sabab urang hirup palsu, innallaha ma'ana, nu asli mah hirup bareng jeung Allah. Lamun salat jeung Allah bakal muncul 3 sifat, 1 shod, 2 lam, 3 ta. Jelema salat teh sidqul qauli bakal alus ucapanana teu wani nyaritakeun kagorengan batur moal wani nempo kasalahan batur teu hayang ngahina batur galeudek batur nyaci batur nuding batur naha salat alus bacaan kudu alus dina ucapan matak bejakeun ka jelema anu sok salat alus bacaanana tapi tatangga jadi hate ku bibirna tapi jeung dulur teu akur lantaran lameina berarti eta salat karek alus bacaan can alus dina ucapan bari maraneh anak-anak gitu. Sidqul qauli salat teh alus ucapan alus bacaan salat alus alus bacaan salat kudu alus ucapan sanggeus salat ulah ari salat dilekah lekoh tapi lekoh ngaledek baturna aduh kenapa bapak-bapak unggul-unggulan ting tunuh ting ngarti doa lam salat teh pan elam lainul qalbi leuleus hate dihina tara ngalawan dicaci tara benci dipitnah ge teu nyeri hate bodoh teuing we deuk ngaledek deuk ngahina tuh lalajuan buah buruk nu buruk tong dipetik nu buruk tong diala buah buruk patungguan ku waktu engke ge ragrag sorangan ibu dihina diledek dicaci dimaki sing sabar engke ge eureun nya cenah tetangga urang mah teu eureun-eureun ngomongkeun urang engke ge eureun di mana geus nyeri huntu eureun. Ibu popolotot kasalaki sing sabar Pak tong amokkeun antep cenah molotot engke ge eureun di mana geus belek mata nu ngaran hirup bakal tepung jeung alam panuntungan bakal eureun manusia mah kabeh oge lainul qalbi leuleus hate jelema nu leuleus hate bakal bisa seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara graso seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara seuri kanu baeud balik ti dieu salaki baeud ibu bebarak katakan hareupeun gerasa insyaallah di dagor termos maksud kanu baeud teh tong saruan nanya kanu tara bubar ti dieu aya tetangga tara nanya ka ibu tepungan jam 11 ayeuna trok assalamualaikum waalaikumsalam aya naon ceuk beletuk ibu ngomong bio urang geus ngadengekeun ceramahna gerhana urang teh kudu nanya kanu tarapan bebengok maneh teh tara nanya sok kunaon Aisyah ari ibu gelo teh lain maksudna kudu nanya jelema nu tara nanya tuluy diontrog tong saruana seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara jeung lamun pamajikan baeud ka bapak tong loba nyalahkeun pamajikan Pak rampa awak bapak boa-boa kasalahan aya di bapak tong sok gampang nyalahkeun batur awak sorangan tanu gede salah mah asa dibela sagedeung deui bapak-bapak kabur balik kunaon pamajikan baeud rek teu baeud kumaha atuh beas eueuh liftik ke dicokelan ku bilik wadah geus dekok tengahna duit ke geletekan 10.000 budak ngamuk hayang jajan nya heueuh baeud coba lamun lalaki tanggung jawab beas loba keur masak aya keur shopping duit naker liptik disadiakeun keur dandan araraya raos ibu kadenge bapak
mata hakikatnya tong loba nuduh nu jauh neang nu anggang korehkeun nu deukeut bae aya saha jeung ti mana cirina satangtung diri tong sok loba nyalahkeun batur kadang-kadang salah batur modalna di awak urang ayana Bang Emok kunaon nu beunghar nu kumed ayana Bang Emok teh Pak loba rakyat anu boga hutang ku Bang Emok kunaon bongan nu beunghar para dieu nginjem kanu beunghar tara mere sedengkeun budak butuh biaya sekolah saragam kudu dibeli sapatu kudu dipeser kudu beunghar teu dijamin nyawayahna we nu bager iwal budak duaan bawa motor Beat kaluhurna warna bodas kana warna hideung asup kana ganggang nyeun perjanjian aku bersumpah dan berjanji tina limaan dua nu teu kabayar nu tilu koko tetengan ka tetangga keur nutupan anu dua nah maka jeung apa pan urang pernah ngesrok ulah coba-coba nuduh kagorengan batur bisa jadi salah batur karena urang anu teu bisa mere bener betul atuh tuh layinul qalbi sing laleuleus eusi hate dibalik dihina diledek dicaci dimaki ambura bu da jelema mah dua rupa aya nu resep aya nu ngewah aya jelema resep mangsa bodoh dawuh pangaruh aya jelema ngewa ge mangsa bodoh da teu ngaruh teu ngaruh moal kapangaruhan ku nu resep moal kapangaruhan ku nu ngewa keur naon di dunya dipikar resep tapi ku Allah dipikar ngewa aya urang mah da hayang teuing dipikar resep batur teh nepi ka geuleuh aing tong hayang dipikar resep tong hayang dipikar ngewa jeung jelema ge ulah resep ulah ngewa lamun saban-saban manusia geus necebkeun dina dirina ngewa punten Pak deuk ngomong balik ge bakal nyokelan taborenganana naha ngewa Pak Camat hadir kanu mau Pak Camat hadir kana pengajian anger di singeureupan kuno ngewa mah anger moal balik eta nah hayang katake kotor hate mata hirup mah tong ngarep dipikar resep tong ngarep dipikar ngewa be aja bias teu kudu riweuh nya tangtukeun ti ayeuna nilai hate tah jalma nu bakal kacaangan ku ilmu teh iwal ti jelema nu hate bersih ari hate kotor mah anger moal caang-caang kajian Quran 30 juz kajian Islam geus dinyatakeun kajian rajaban mineng kajian muludan haben-habenan anger hate kahalangan ku hijab dosa mah moal asup cahaya Allah kana dirina sewang-sewangan anger rudet deui katak lamun tibu hayang apal jelema nu bareng jeung Allah innallaha ma'ana niron kana sifatna sifat Allah kahayang Allah kaputusan ge bakal kaputusan Gusti ibu baheula cita-cita pan boga salaki teh hayang nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot nya lag-lag we eta petot-petot ge jelema sabab Allah teh deuk nyalametkeun hate ibu cantang tuh ibu salamet lamun dibere kasep jeung beunghar hiji bakal galak ti muru WA bakal loba dipariksa telat balik bakal dicarekan naha nu kasep jeung beunghar mah sieun dipaok batur coba jeung nu petot bakal deuk balik heug teu kajeun balahan boga salaki petot mah tawaran bisa rek salingkuh gitu Bapak nah ibu nawaran deuk salingkuh yakin nu petot mah moal laekeun salingkuh pasti bakal satia nah moal payu deui aya hikmah di balik eta bener beunghar miskin beunghar miskin naon sih da hakikatna mah katenangan mah beunang keneh ku nu miskin nu miskin mah teu keun ku bangsa nah eueuh paokeun coba nu beunghar Pak Kades pidato ngarona kumaha cek nu beunghar saya Pak Kades kedah aya rona Kades kumaha cek nu miskin teu kudu Pak Kades teu sudi aing ngarona ge nah dan nu miskin mah geus mawuheun jeung bangsa teh geus malahan di jalan kami bisa mana rek mau ka imah urang jeung aya mutu teu keung eta ku bangsa pangaruh harta gede kasieun tapi nu miskin leungit kasieun bener coba nu beunghar sieun ku tuyul sieun maletak daratang ka ustad nyieun tolak bala gambar pedang tapelkeunna pantok naon eta tolak bala gambar pedang aya kursi naha ngarah tuyul teu asup teangan imah nu sangsara nyieun tolak bala teu naha pantona ge hujan eta tuyul teh bus-blos we mau beunghar eureun ngarokok naha sieun paru-paru disangkana beureun malaikat teh mebes kana ji Samsu
coba nu miskin waduh teh habang teu bengek-bengek acan. Jadi nu mahal teh lain harta tah ketenangan jiwa. Teu saban-saban jelema beunghar tenang jiwana, teu saban-saban jelema miskin goncang jiwana. Tinggal bisa narimana matak jelema miskin sing tumarima kana keputusan Allah. Kunaon dimiskinkeun? Allah deuk mere ganjaran tina sabarna. Kunaon dibeungharkeun? Allah deuk mere kahadean tina bageurna. Nu beunghar bager, nu miskin sabar, pan nyekruk ibadah duanana. Nu paling paur mah nu miskin panasan, nya miskin nyari riwit. Batur nyen gedong nyari hulu, batur meuli motor ratug angen, batur meuli sawah muntaber, batur meuli mobil modal capek. Hirup miskin bari panasan ripuh. Nu beunghar bager tah nu diteangan teh nu beunghar bager. Allah teh teu nitah salat wungkul kanu beunghar mah kudu bareng jeung zakat, sabab di akhirat bakal ditanya di mana harta dipake naon. Di mana harta dipake naon? Deuk naon jawaban? Bibir bakal dibalemkeun moal bisa ngajawab naon-naon, nu ngajawab ieu ti pagawean. Di mana harta dipake naon? Tau ngajawab nu beunghar bari bager mah, fakir miskin bakal rabeng datang. Gusti abdi saksina hartana dipake nyakolakeun budak abdi. Gusti abdi saksina hartana dipake ka diri abdi. Gusti abdi saksina hartana dipake nulungan nyieun imah abdi. Salamet nu beunghar aya kesaksian ti jelema miskin. Ngan lamun nu beunghar pedit wilujeng tah si miskin nu bakal ngadabor babatongna. Di mana harta dipake naon? Dianggap fakir miskin Gusti nolol fakir miskin di surga. Waduh Gusti dagor babatokna mata nyiem ka bang emok teh bebong si eta nu sadumerehna. Matak mengaran hirup pek gerajieun ti ayeuna kahadean teh lain engke di akhirat. Di akhirat mah lain tempatna nyieun kahadean, di akhirat mah tempat nyopot buruhan. Hartos? Aduh. Sadia tuh dah. Matak mengaran hirup gitu kene teu arali nu ditempo jeung nu kadenge teh cantang teu nu karasa. Bapak ge sarolat pan ka masjid eta mah katempo, ibu ge pangaosan katempo jeung kadenge karasaeun ku tetangga kadang pangaosan beunah tuh. Uring nanya ka ibu ustad mana-mana ge pasti benerankeun mah kitu. Ibu aing ngomongkeun batur dosa geus arapaleun ai papolotot ka salaki dosa tuh geus nyahoeun geus teu kudu dielmuan. Ibu ai panas ku harta batur dosa, rujit cua ngewa ka batur dosa. Tah ibu geus apal nahan nepi ka teu eureud. Sok deuk naon alasan? Ngomongkeun batur dosa, mahina batur dosa, panas ku harta batur dosa, geus nyahoan teu eureud. Tuh da resep eta geus kolot nyebutkeun resep beuk nepi ka iraha eta umur. Mata hakikat kahirupan manusia mah gumantung eusi tarima kaputusan Allah. Gugu kahayang Allah, ai kahayang urang jeung kahayang Allah teh jauh-jauh, pajauh. Kahayang Allah jeung kahayang urang pajauh. Kahayang urang mah hayang beunghar, pan kahayang Allah mah lain. Pek beunghar ngan kudu daek zakat. Loba jelema hayang beunghar tapi karena zakat poho disebut weh poho karena purwadaksi. Loba jelema jelema miskin hayang beunghar aya geus beunghar poho kanu sangsara. Loba rakyat nyaralon hayang jadi pejabat aya geus jadi pejabat sok mopohokeun rakyat. Loba janji eueuh bukti loba bos nyoros tos tanpa bukti demi rakyat pret. Ai kerja di rakyat hayang jadi pejabat, ai geus jadi pejabat mopohokeun rakyat nu kitu teh poho kana purwadaksi padahal hirup ukur sesebutan. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, hoream. Kunaon kuring mung disebut ustad, sieun teu akur jeung gawe, hanah disebut ustad ai pagawean geuleuh ka batur, rujit ka batur, cua ka batur, mewah ka batur. Nah kudu kitu ustad. Ustad mah warasatul anbiya, pewaris nabi. Ayo nabi ngawariskeun tahajud unggal penting baru sampean ladang tahajud. Sok ngacung ustad nu mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud. Lamun mah di dieu aya nu bareuh eta mah asam urat mah. Nabi ngawariskeun ilmu bager, ya Rasul aya korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk disair dibikeun. Nana gerhana cenah ustad pen tajamna dibikeun moal alus awak pengaosan hate kuat sudon gitu.
banyak orang baralai ke si hati teh. Lamun jam tangan kuring teu didikeun ejek ibu tanya awak sorangan entong lalajo kagorengan batur tong lalajo kasalahan batur balik karena awak ibu lamun ibu boga barang anu alus dipenta ku kuring deuk dibikeun moal tah sesama jelema pedih tong sok silih omongkeun. Ternyata batur teh urang teh batur mata ulah coba nyaritakeun goreng patutna batur sabab urang ge boga kagoreng anu sarupa jiga batur. Tong nyaritakeun kasalahan batur da urang ge sok salah jiga batur. Ukur sesebutan di luhur aya pejabat cek saha pejabat cek rakyat jara di pejabat rakyat nyarek mimpin cucungmu eureun tong nyoblos geura sok jadi pejabat moal. Mata lain rakyat kudu hormat ke pejabat tapi pejabat tuh kudu hormat ke rakyat mau jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Rakyat tuh butuh janji tapi rakyat butuh bukti. Rakyat tuh butuh waos nyoros-nyoros dapat 5 aya buktos ulah maneh nama batuk saeutik ke Singapura berobat nage coba rakyat boga BPJS kalau loba ditolak ke rumah sakit paribasa ruangan kamana atuh ruangan pada nusangsara nu datangna meureun. Ibu-ibu teh satunya karena omongan kuring. Ngarah ditewak kabeh. Disebut pejabat teh ku rakyat, moal jadi pejabat tanpa rakyat, moal jadi bapak presiden, moal jadi gubernur, moal jadi bupati, moal jadi dewan, moal mata kareling atuh oi di luhur iraha deuk eling deui ka rakyat oi. Lain loba janji insya Allah bosan naik mangga dari pidato si eta teh da ayeuna hayangna kuat atrok-atrokan karena jane lagi keketereun abi challenge coba geus jadi aya deui datang ka dieu mata rakyat teh ibarat tukang ngadorong mobil mogok didorong ku rakyat capek rakyat ribuh rakyat ngesang rakyat geus jadi geus maju mobil dadah. Mata dina politik mah ngeus rakyat tong beunang diadu-adu kudu gelo keuleuh atuh da bodoh teuing urang mau ngomong sasangkleung ge paling rasiko teh diulem deui sabodo da memang kenyataan hirup sarupa kitu moal jadi jelema di luhur tanpa aya nu dihandap moal disebut beunghar tanpa aya nu miskin moal disebut pinter tanpa aya nu bodoh matak jelema pinter lain kudu ngewa kanu bodoh tapi jelema pinter mah kudu daek ngoncoran jelema bodoh matak bisa jelema pinter ngewa kanu bodoh mas antren deui ka ditu manya geus pinter kudu ngewa kanu bodoh kan tugas jelema pinter mah ngoncoran jelema bodoh lain kudu ngewa kanu bodoh bener bu nah matak pek kitab Sapinah Jurumiyah Sulam Tepek Tijan Mantek Mani Bayan Balagoh jeung segala rupa pek bararaca ku sararea Quran sing apal hadis diaji salat sing lekat tahajud sing ngineng pangajian sing osok ngantanya hate sapanjang hate ngewa ka batur geuleuh ka batur rujit ka batur cua ka batur gerateangan ibadah nu mana nu nitah kitu ka sasama dina hirupna Allah aduh jeung keprok jeung seuri jeung rumasa jeung era mata tarima keputusan Gusti Allah kahayang ge kudu kahayangna Gusti sifat ge kudu niron karena sifat Allah pan ketua MUI teh sok wiridan jeung ibu-ibu di masjid ya latif ya latif ya latif ya latif gitu teh aya latif teh keur ngapalkeun ya latif wahai Allah nu maha lembut tak asupkeun kana hate Allah maha lembut maka hate ibu ge kudu lembut. Ya mak ini masjid jiga nu heueuh ya latif datang ka imah salaki keur sare sangu eueuh cai eueuh gontawor teu ngomong molor wae atuh peukeun aing pangajian eta ya latif kuat leungit eta ya latif hanya sebatas bibir teu asup kana hate nya ari ngomong ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim naon hartina maha welas maha asih ari tatangga teu dahar diantep jompo teu boga imah diantep yatim hayang sakola eueuh nu ngabiayaan di mana Rahman Rahimna lain sabatas dina bibirna da lol budak tatangga dagang comro nongtot leho meuli moal nama ge jeung moal geuleuh berarti ibu mah lalajo leho lain nu comro da judul ti dituna aya comro di galo jeung polo
ibu teh sanajan batur lehoan bari dagang comro kudu nyaah kumaha lamun kitu anak urang, kumaha lamun teh incu urang, kumaha lamun dulur urang diledek ku batur nyeri, maka urang ge ulah ngaledek pada siatan nonton polo balik kana awak ibu geulis teh ayeuna pan baheula mah keleutiknya leho nya tina ceuli ongkoh ibu teh. Lamun bener ibu dek napalkeun sifat Rahman jeung Rahim, welas jeung asih, tah geroang ka dieu jang mama teu hayang combro ngan eta we kabitaku polo kuat hejo mahaja ngarahin barang dahan emak boga duit 10.000 wayang ngasing-sringkeun taleho teh di buruan emak tuh di balong emak keur Parab Jaya tah buruna 10.000 leungit lehona payu comrona kunaon eta ku kanyaah ibu jadi pahala sawarga bagianana. Coba lamun jelema ngewa kertas warna bodas aya titik warna hiji tong sok lalajo titikna aya warna bodas nu lainna. Setiap jelema bener pernah salah, setiap jelema salah ge pernah bener. Bener. Itu atuh. Ieu mau ari ngomong jiga nu alhamdulillah aya kana BLT hayang asal lieur. Pan alhamdulillah teh alat pikeun bersyukur ka Gusti Allah boga gedong alhamdulillah budak sekolah alhamdulillah sawah lega alhamdulillah salaki bageun eta mah karek ngomong mana gawena alhamdulillah teh butuh gawe alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah tapi nah hirup asa kapuji wae ongko puji nu Allah tapi nah puji urang hayang dipuji wae deuk tahajud nyen status OTW tahajud ubar tahajud luluayan isuk-isuk hayang ditanya ku batur kunaon jiga nu tunu tahajud atuh aral anjir nyingaripan jelema gelo kitu boga kongkorong jepret foto alhamdulillah 4 kg dari suami ningang ka jelema nu sangsara bari panas nu beunghar di kongkorong manehna ge sarua ngan pedah nu beunghar bisa dijual nu manehna henteu nah kongkorong tina lajada ladang COD capek juruk mau gulung penyakit gitu capek ongkoh alhamdulillah lamun bener ibu baroga alhamdulillah ngukur diri gedong boga sawah boga budak sekolah geus alhamdulillah kurumuy kades mere BLT tolak harita kene moal pak kades moal narima BLT naha keun bae ngaran emak aya dina data mah keun bae tong dipupus ngan kumaha mah ieu teh moal ditarima pangbikeunkeun ka fakir pangbikeunkeun ka miskin rumasa mama jelema aya tuh fakir miskin teu kabagian bikeun ka ditu tah eta beunghar nu sabenerna nya dikeprok da eueuh begitu anger we marahan menjadi alhamdulillah mata Rabbul Alamin hirup mah tinggal narimakeun kana keputusan Gusti da Allah teh nyutekeun ibu teh geus sampurna atuh teh geus teu kudu ribuh direkayasa teu kudu bulu panon geus pono pan ngeunah bulu panon ponok mukucat gijit teh hampang kaum ibu-ibu tara narima meuli bulu panon palsu 400.000 teh lu kaluhur atuh nempo urang teh wajib nuburat kicau balik ke dia marawa motor gelebuk angin badak nilep bulu panon dua nana tikusruk karena solokan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon cicing kalau kasih niran ti orok nepi kan ini ayat teh halis manjangan pacamat mangga halis manjangan tapi kaum ibu-ibu repot mikiran halis genit-genitan karokula ganti pipatlo atau balik ke dia behak hiji pasea jeung salaki nah sapotong eueuh tinggal narima hirup teh geuning mata hakikat ngaran kahirupan mah tinggal narimakeun sangsara pek sabar dina kasangsaraan beunghar pek gera bager dina kabeunghara kakara disebut qalbun salimun hate bersih so Al-Ghafar teh Allah Maha Pengampun berarti urang kudu asa kampura ka saha nu geuleuh nu rujit nu cuak ka awak urang boro-boro si itu datang ka imah dina henteu mangsa bodoh pan ibu teh diciptakeun tina taneuh sok buburu tina taneuh di taneuh mah diidak dileyap digeuleuhan dikeueuhan dirujitan dicuaan dingewaan penyakit dendam taneuh halodo 2 tahun nolol hujan sapoe jukut hejo deui tutut hirup deui lauk nyampak deui petani seuri deui
padahal halodo 2 tahun nolol hujan sapoe tanah dendam cari tanah orang diciptakan ku Allah tina saripati tanah matak lamun aya nu jelema nu dendaman beureun tanah sangketa komo nu baeud bae mah tanah kuburan Allah nyiptakeun seuneu teh panas geus apa panas deuh ditewak ngaran-ngaran panas naon eta teh panas diri tong kapanasan ku milik batur diri tong karerab ku harta batur batur nyen gedong milu atoh batur meuli sawah milu bunga batur milu mobil milu tumpak atau batur aya milik milu syukuranana ta eta nu diteangan ku Islam ini batur nyen gedong nyeri untung capek lamun hirup miara penyakit batin mata inna waha ma'ana hirup bareng jeung Allah kusabab hirup bareng jeung Allah maka sagala-galana ge atas nama Allah sodakoh atas nama Allah sholat atas nama Allah ibadah atas nama Allah segala rupa pokoknya nama atas nama Allah baik teu dipuji batur baik teu dilalajuan batur baik batur teu nyahoeun mere nu katuhu nu kenca ulah apal matak meujeun ayeuna ieu sagedeung deui bulan Rajab mata bahasa Rajaban mas subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatin kunaon eta ayat dimimitian ku 8 subhana ai subhana teh maha suci Allah berarti jalma deuk narima pelajaran ti Allah anu moal kahontal ku akal nu moal kaberi ku pangarti matak subhana sucikeun heula ieu hate sabab Allah deuk mere pelajaran nu moal kapikiran bab Isra Mi'raj lamun jelema geus bersih eusi hatena punten ibu dihina diledek dicaci dimaki moal punung dipitnah moal amel dihina moal rujit naha sabab jelema nu bersih hate hirupna geus ngajang ka alam engke alam mana alam akhirat dihina di akhirat dimuliakeun ku Allah lantaran panghinaan batu terus nu kadua jelema nu bersih hate mah ikro teh maca grasok bararaca da ibu teh kudu erah ku hayam dah hayam mah kabeh manfaat buluna jadi kok dagingna sumber gizi nogna sumber vitamin ti potokna eueur aduk atuh tulangna apaan ibu kaum sebelah eta hayam manfaat kabeh coba neng garulis kieu enjing-enjing ngenog juk dagangkeun ka itu da moal payu ti kotok hayam sakarung 15.000 coba ti kotok ibu karungan artina urang era ku hayam ikro gera baca bener sok gera bararaca hileud baca hileud oge hileud puasa sabulan lilana muntol dirina teu dahar jeung teu nginum nolol jangjang jadi kukupu jelema sieun ku hileud tapi naha jelema resep kana kukupu pan kukupu teh tina hileud nya tah ieu teh ladang kahajian teh kudu jadi kukupu lain anggar hileud matak balik ti dieu ka salaki kudu lebih hormat dibere duit leutik nuhun aa nu capena aa nu ripuhna aa nu riweuhna abdi anu senangna hapunten abdi teh tak kitu kadengekeun apa lemok ieu mah dibere duit gede 6:30 sarung geus diceklan sana nah dibere duit leutik molor ka jeung tumila kitu tong sok kitu deg leutik deg gede salaki teh usaha tarimakeun balik salaki ti panyabaan papageun lawang pantok rengkuh dengekeun rengkuh bari imut ngageleunyu ieu teh hulu teh kieukeun bapak geuning sumping cekelan leungeunna tuluy suntangan geus suntangan gek diuk da debang barung cokot cai anu tiis geun bae teh magi gula bikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapak punten pisan cai teh cai teh gula-gula acan surput ku salaki diinum katepeuh jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon budi pamajikan ka salaki kajian teh manis dibikeun ibu mah cobrot wae hoyong diseblok rupina geus sarupa kitu bawa ka cai bisi rek salat bapak kajaman heula ieu anduk ieu odol ieu sikap dekul salaki mandi bubar mandi papageun ku ibu ieu sarung ieu koko ieu kopiah bagaikan raja lamun ibu jadi ratu tuh sajadah kebutkeun dekul salaki salat beres salat kuliwat ibu dengekeun
lain ngawangkong dengekeun lain api-api teka denge teh kuliwat ibu kahareup nyuuh nalahunan salaki kok ibu ngomong diajar pidato bapana puputon kemang kedaton buah kolbu cemceman jiwa akan kehormatan abdi tiba heula nepi ka ayeuna rumah siapa majikan can bisa nyugemakeun jadi salaki hapunten pisan punten Pak ieu ceramah jero teuing naha da diraratan teh eueuh nu kitu atuh tah ieu nu belah dieu eueuh tah komo nu tukang mah eueuh pisan lain kudu kitu. Jawab ku ibu, dek urang ge suci hate, dek gigituan ka salaki, tapi salakina kudu nu kumaha heula atuh. Nah, bapak juga angkel. Ulahnya adalah laki. Lalakina nu kumaha heula, lalaki nu tanggung jawab hayang geulis dandanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Bari ngareret kebelah itu hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jonjon rasikoan ta eta lalaki mah kakara subhanallah teh asuh suci lahir suci batin bener Bu? Aduh insyaallah balik dari tegur ger segi beuteuk kadenge tadi ceramah na gerhana tah kumaha ceuk bapak nu pertamana naon heula aduh ampun keur ngajawab kebersihan hate ulah nepi ka ucapan jeung hate teh patojaiyah heueuh nu kadua hepek ikro bararaca sok deuk maca naon deui ibu sok hirup bararaca tuh tempo bapak lamun boga tanah melak pare nu dipelak adalah pare tapi nah jukut milu hirup Allah teh nitah jujur ka ibu teh tapi nah gedebul datang Allah teh nitah soleh ka bapak teh tapi nah salah sok hadir urang teh ibarat tanah Pak nu dipelak teh pare tapi nah jukut milu hirup nu dipelak jujur tapi nah gedebul datang Pak alhamaha fujuraha wa taqwaha Allah nyiptakeun dua jalan nu berbeda nu lempeng jeung nu bengkok tah urang mah sok betah cicing dina kabengkokan taong deui pare leuwih bener leuwih eusi pare lamun pare bea ku piit jucung matak jelema mah tong kosong nyaring bunyinya mau cobrot arab sedekeuh ai sorangan pedit geura riweuh jaket ai sorangan nungguan pamere jakat asal lieur aing mah da aya geunana gerhana nerangkeun sedekah mah enteng inamal sedekah lil fuqara kitu cek dalil Quran sedekah yang sedekah teh mah rezeki nu geus aya muleuh rezeki nu can aya tong keungsang sara lantaran sedekah ari ngomong mah penting ieu kuring sedekah lain saha nu sedekah Pak Haji nu ngulem kumaha tuh lamun dibere deuk ditampa da butuh atuh kumaha dalil sedekah heuh nyata teuing urang mata al haya'u minal iman jalma teh kudu boga sifat era gedong sigrong lamun eueuh nu nganyangkeun naon gedong sigrong nu nganyang eueuh kacape-cape ngepel kunaon ibu make jeung mu nganyang kana gedong anu sigrong lain teu hayang gedongna lain teu resep kana gedongna ngan eta nu gablek gedongna hasil pamatuk coba rakyat miskin imahna butut bari melenge kubilik nu nganyang nepi ka loba amis budi ti marana tos di kebon ka dieu heula emak ngagoreng sampe yuk urang buat terang di buruan emak paingan loba nu nganyang padahal miskin buruanna beungeutna bonghar eueuh nu nganyang ripuh hirup kitu patut capek duit loba era duit loba teh nah mah jeung era ari yatim teu kabantu ari miskin teu kabela na teu era duit ukur hitungan sadegeun manfaat di akhirat eueuh jabatan laluhur aya rakyat loba nu katalangsara sing arera atuh oi sabil atuh dah ibu ge kudu era ai pengajian minang ai kasalaki hohoak wae kudu era ku jilbab eta
Ibu bisa dijilbab lain sakadar munian sirah, kudu dibunian eusi sirah, panon bunian, bibir bunian, celi bunian, nanti isin ada jilbab mau biupuk anak gosip beki, jilbab badak tapi kepolotot kasalaki, jilbab baradak tapi tekaur batur nyen kesalahan bibir galing ngomongkeun kagoreng patutan batur, berarti jilbab ukur sebatas munian beungeut ku saweui, menian kagoreng patutan oh pepe. Tompo ibu bapak-bapak, lahir batin, lahirna ditiung batinna ditiung, lahirna digamis batinna ge digamis, lakoh maca Quran ceuk letahna kudu lakoh jeung budi jeung basa. Aduh awel mata kelapada ge subhana maha suci Gusti. Tugas urang membersihkan hate. Kunaon mah kejeun kudu bersih hate lantaran Allah deuk mere pelajaran hirup anu moal kaharti ku akal, moal ka udag ku pengetahuan, ngaranna Isra Mi'raj. Di mana Isra Mi'raj teh? Di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ku urang diperingati dina raraga naon ibu ieu teh? Dina Isra Mi'raj, Rajaban. Isra Mi'raj tina ngaran urang Islam sok pasea. Udah di urang pengajian teh make ngaran Rajab Rajaban, Mulud Muludan, ngariung poe Jumaah Jimat ngaji Jumat. Ngariung pore Ahad jihad ngaji Ahad, timpah jelema utara datang jimat ngaji Jumat, kumaha cek nu ngadenge jimat, wah masjid teh euy duruk naha ngaradu batu ali di jero da pedah eta ngadenge jimat, jihad ngaji Ahad moal teu nyarieun bom matak jelema nu curiga mah nu teu nyaho. Inna ummati la ta'lamuna sai'a, jelema anu ukur lalajo, jelema anu ukur ngadenge nyaho mah acan sok kadang-kadang suudon tar nya tuh raja berapa padahal mah urang mah gampang jelema mah tinggal silih hargaan enteng gitu. Kunaha atuh urang teu akur jeung Arab abae we, urang teu kudu akur jeung urang Arab. Di Arab mah kumis pondok janggot panjang sunah Rasul urang ge apal ngan keur nu jadi kumis pondok janggot panjang keur nu jadi sunah Rasul teh keur bapa mah da eueuhan komo tak kuring dari macam bapak teh geus teu ngulum ustadna nah bid'ah nah kumis janggot ada kumis emek ditapalkeun sing atuh nu kitu-kitu wae mu ulah jadi papa saya. Di Arab ngong adan langsung komat, nah ngong adan langsung komat, disiplin jelema kabeh, ngong adan langsung komat, geus ngawalad jam 5 di masjid, cobaan di dieu ngong adan langsung komat, tiluan abah hungkul. Mata klol pan aki-aki teh dakwah ku carana, niupan mik eta teh dakwah kolot. Ning pupujian, eli umat muslimah. Hayu orang berjamaah maah salat subuh ayat setengah genep maghrib okeun wae eta mah supaya eling sararea pe entong atas nama perbedaan kadar eta dulur urang persis tara pupujian bae tong make jeung pasea pupujian jeung dieu nyieun masjid teh butuh eusi lain haben papaseaan antar pupujian jeung teu ari ngeusian cara radu pan teu mikir hirup kitu teh bener teu kudu riweuh anyeta cenah mah hayang jiga urang Arab moal bisa di Arab taraweh nepi ka jam 3 subuh jelema daek nu dibaca Al-Baqarah Ali Imran An-Nisa An-Naba 30 juz sapeting tamat tempo di Arab taraweh tamat 30 poe nepi ka subuh cobaan di dieu dep kolontong masuk taraweh nepi ka 3 subuh tah golongan ieu teu panggeuleuna mantog karek ke imam nyebutkeun alif lam mim kumaha cik ibu wah isuk deui mah tong ka dieu loh atuh eta mah masjid teu kuat di kosong lalu jeger kiraku cenah euy moal taraweh ai jeger teh apan ditato bari gondrong di anting ongko heuling cenah ku dewek imaman teh nu dibaca teh al-ikhlas we haben da teh haben we al-ikhlas kaopat rakaat beureun poho deui aya maca Anas ngan teu apa pan ngareret ka jamaah wios kulhu deui ieu tanu ngajawab teh mangga we lajengkeun. Nah, ada taraweh jam 8 anggeus eta jeger buat pada ngagabruk teu sangka cenah maneh nyangge jeger ngimaman mah kapake hade. Tah di urang mah imam nu kapake teh nu tereh itu.
si kulhu we dibere mah ustad ngimaman 30 juz moal payu di urang yang diulem deui. Jadi orang teh akur jeung urang Arab. Raja Bangge hanya aya di Indonesia, muludan di Indonesia, jimat di Indonesia, jihad di Indonesia. Teu kudu akur jeung urang ditu da ieu mah hanya sebatas metodologi, hanya sebatas metode suangkan manusia sadar jeung eling aya naon di bulan Rajab. Aya naon tah? Aya Isra Mi'raj. Ari Isra teh perjalanan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ibu oge kudu mi Isra, sok Isra. Berjalan. Di mana teh ibu berjalan? Di mana? Lamun Nabi Muhammad mah berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, eta Isra. Ari ibu berjalan di mana ka mana? Di imah ka pangaosan, di pangaosan ka imah deui. Isra teh kumaha ibu lah. Isra keur urang mah lain eta tina salah kana bener, tina kedul jadi daek, tina goreng jadi alus, tina teu bener jadi harade, tina goreng adat jadi alus adat. Tah Isra keur urang mah eta matak bener ieu Isra Mi'raj bener masjid disumpah kalpinu subuh teh pan alisra tinu kedul jadi daraek lamun ke subuh beuki eueuh keur nanahawan ieu kikieuan. Ibu goreng jeung tatangga geuwat tepungan penting geus ceramah kitu jeung nana gerhana urang deuk Isra cik tetangga teh naon ai maneh urang boga dosa ka maneh deuk minta hampura teh teh Isra berjalan tina salah kana bener tina goreng kana alus tina pedit jadi bage Isra. Nabi Muhammad Isra ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa tuluy Mi'raj ai Mi'raj teh naik ka mana naikna ka Sidratul Muntaha. Jalma anu berubah sifatna tina goreng kana alus tina salah jadi soleh tina pedit jadi bager naik darajatna yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajah ditaikeun jelema iman jeung nu boga ilmu beberapa derajat naikna darajat eta Mi'raj. Aya nabi mah naik ka Sidratul Muntaha. Nah naonan Allah mah teh jeung ngamirojkeun Kangjeng Nabi lainna naonan deuk cenah lalajo naon ibu lalajo siksaan jeung kanikmatan cici bab nu kieu mah kasiniran kabeh lalajo karunia jeung siksaan pret kabelah kenca aya jelema ngaguntingan letah sorangan ngaguntingan bibir sorangan malaikat ditanya hei malaikat saha itu umat anjeun Muhammad saha eta jelema nu capetang dina nyarita tapi anggang dina ilmu nyata capetang baris miwarang nitah kabatur hade tapi sorangan teu migawe nitah kabatur zakat tapi sorangan teu zakat nitah kabatur sedekah tapi sorangan teu sedekah kira-kira saha eta ibu oh nitah kabatur zakat tapi sorangan teu zakat nitah kabatur sedekah tapi sorangan teu sedekah kira-kira saha ibu sok si wani sok saha ala ustad nah hari ibu itu ngajak pas ya itu wah cina ustad aing mah ceramah di dieu kudu kuat mental hariwang heukeun bae di aku bener ngan ibu ge kudu sadar diri pan ibu ge kabudak kitu ngaji saja magrib teh kumaha budak ai mama kagok Persib ngaguntingan letah sorangan neutekan bibir sorangan lain ustad deui sabenerna mah sararea seukeut kabatur tapi mintul keur dirina alus kasem sejen tapi goreng keur dirina ha izin cicing tawaka goong cicing heula naik deui kanu kadua deret deui belah kenca aya jelema ojay-ojayan dina lautan darah ongkek deui saha eta malaikat tah cicing atuh kasihkeun eta teh umat anjeun ya Rasul nu kumaha sifatna anu nulungan batur tapi nyekek beuheung sorangan nulungan batur tapi nyekek beuheung nyai bisi maneh teu boga duit datang ka emak ku emak disadiakeun 2 juta ngan wayahna lamun teu kapulangkeun dina sabulan kudu jadi 1,5 juta terus kabayang Pak loba jelema doraka nginjem 2 juta tapi tanah jadi beak lantaran teu kabayang dina lila 3 tahun saha eta rentenir matak di dieu bisi aya oron oi
lain hayang untung oh untung tapi bohong batur jadi samsara. Oh kurang mah bro oh kio Jogio bawa emak boga hutang nak deh. Iya teh Allah nembongkeun siksaan ka Nabi Muhammad keur umatna. Naik deui kana nu katilu. Jelema ngadagoran sirah didagoran. Otak nepi ka kalaluar, bencar mastakana saha eta? Cek malaikat teh umat anjeun ya Rasul. Saha eta teh umat anjeun? Nu kumaha? Nu wani ninggalkeun salat. Nu wani ninggalkeun paurnya. Kunaon meukeun jeung dagoran sirahna? Bedegong ngaguluna. Nu wani ninggalkeun salat. Matak neng lamun deuk neangan jodoh ye ulah wakan nempo gedongna, ulah wakan nempo hartana, tempo mah kapatuhan ka Gusti Allah. Allah wae ditinggalkeun komo maneh kana. Komo lalaki zaman ayeuna anu loba ulah-ulik kana puisi atuh bibirna teh ngarayuk bebeakan hampura keneng tong milih lalaki nu loba tatanya. Isuk-isuk nanya, kamu udah makan belum? Ku beas din, dahar malah ku ditanya. Mumpung dia budak karang taruna tapi sikir balage. Pan lalaki hayang kapake mah gitu, udah makan kamu belum? Tong loba tatanya kirim beas amuran. Sabab ieu baru dah karang taruna tidak apaleun harga token-token acan niku. Ceptot teh tajong keur bobogohan mah jigan heueuh. Ceptot teh tajong teh pan kamu sakit. Kumaha budak aweuna iya ke puskesmas ya. Makasih ya kamu perhatian sama aku. Coba geus kolot kieu ceptot teh tajong ngadon di hoak eta batu eta cokor nolo atuh. Bawa ulin mau motor butut dari beberek-bekan mogok didorong kuduaan kumaha ngomongna hitung-hitung ieun diaan. Coba geus kolot kieu dibonceng ku motor butut pan dijak motor ieu ku ibu ganti cek aing oge atuh. Beda tong neangan lalaki adu kitu mun bisa meneangan lalaki teh anu daek ibadah kalau salat nya ini dari weukeun aing ampun telu kunaon ibu seserian nyebut ampun nyaho ngajak ngawangkong nya sidikur ceramah ngajak nyaho apaan cenah abeh teu tunuh cenah kira-kira tunuh mah balik hees ke ditu manya aya nu tunuh beberapa katakan gitu nu tunuh mah kala euy urang teangan deui opat tong deui ya Rasul kabelah kenca teu sanggup cek Nabi teh kudu sanggup sangkan anjeun dakwah ka umat anjeun supaya umat anjeun teu disiksa jiga eta sumangat deui aing mah teu ngaran geuning asa lieur asa hoream asa sieun nah aya golongan kaum ibu-ibu nu disiksa di pecutan borobot dengekeun borobot saha eta cek malaikat teh umat anjeun ya Rasul nu kumaha kaum awewe ya Rasul nu kumaha tenang iya bakal dibisik lagi anu dangdang eukeur batur amis budi eukeur batur aya kasalaki harung batur bapak saya meureun panuju ari ka batur amis budi komo keur boga masalah jeung salaki statuskeun dina Facebook komenan jeung batur beberapa katakan sideuk jeung salaki keur boga masalah lamun gablok masalah dengekeun ieu dengekeun lamun boga masalah tong sudi omar ka batur leg-leg ku sorangan kuduaan
kan cenah iti. Tapi keur bapak ge aya hukuman ngadaharan daging bangke buyatak jeung bilatungan. Nepi ka Nabi saha eta umat anjeun ya Rasul nu kumaha eta? Cicing Pak. Aing paraream. Daging bangke buyatak bilatungan di dalahar, ari daging alus diarantep. Saha eta umat anjeun ya Rasul nu kumaha? Pak, mending balik lah. Daripada kasih geung. Saha eta? Cicing ibu bakal surah. Umat anjeun ya Rasul nu kumaha? Ari ka pamajikan diantap, ari ublab dirasikoan. Pamajikan mah yey dibere 100.000 ge kuat bari jam motrot, meni hamur duit teh. Coba kan di jalan 750 ukur 2 jam. Kamu di jalan ngoyak kieu teh handapeun tangkal saringin gitu. Ya bapak atau kuring ngaliwat teh geuning sok ieu. Om check in om nu kitu geuning Pak. Nyapanya? Nah, ada rungung gua pernah. Oh, tuh gocap di sini. Om, check in om. Ayo kanu kitu 750 kabeli, ayo pemajikan 100.000 paribasa. Nah, atuh mah hiu aya duit teh. Ya kuku atohna pelebah pembahasan eta dari ngareret ke belakang itu. Nyawa ada pemajikan di arantel ari nu kitu di resiko tapi bapak ge tong nyalahkeun si eta digarawe di nu kitu entong nu kitu pinarakaeun ulah kitu sebenarnya nu pinarakaeun malain si eta urang bapak geus sok ngawangkong da abdi mah pernah atuh ngobrol jeung nu kitu cinta neng urang mana moal beja-beja dan soreang cinta neng teh urang mana cinta boga indung teu boga bapak teu cinta boga salaki gaduh urang mana orang cincin aya dina HP aya foto lalakina mata abdi kikieuan teh itu bari ketempoan kumisna teh rada ipis Pak juga itu udah oneng dicinta gaduh saroge gaduh ngan kabur. Nah aku naon kabur geus teu bogoh heuneh ka abdi bari ninggalkeun anak sadua-dua. Aduh watir ibu indung bapak eueuh jadi ranang orang-ora ku salaki digantung budak sadua-dua tuh. Jadi neng kawin jadi neng gawe di nu kieu teh kapaksa atawa ridho kapaksa. Nah hama geuning kapaksa indung bapak geus eueuh salaki kabur anak sadua-dua nu malera ge teu ararah. Cing teh aya di ditu sugan kades aya sok barang bere ka neng pan sidik neng teh cing tanggungan beban kuat gede kieu ngajawabna warara wungkul teu cara tina kampanye keur kampanye mah deuk mere itu deuk mere ieu geus cara di waduh wungkul hampura lain cek urang cek si itu cing teh aya di ditu ustad aya sok barang bere ka neng dia ustad ge habeun ngot sobrot sodako bari kanyataan barang bere tah hampura tah lain cek urang tong kasihgeung cek si itu mata lamun anu kasihgeung duh tepungan si itu cing teh aya nu pangaosan seueur cing teh sok barang bere ka neng dia pangaosan teu abdi ukur pamer tiung jeung baju ngarti manteu barang bere tara ukur beleng cenah ka diri abdi teh hampura tah heueuh. Jadi dipikir-pikir masih eta gawe di nu kitu teh kapaksa lantaran eueuh nu ngajami dina hirupna mata keur jalma-jalma nu baleunghar mah geura palire jeung paratikeun bisi batur keur barutuh pek kurang tulungan moal mungkin gawe di nu kitu heueuh atuh teh eureun neng gawe di nu kitu da doraka nah ada can abdi ge apal naon wala taqrabu zina cing teh geuning eta apal dalilna boro-boro zina ngadeuketan ge ulah apal da abdi teh siang ngapangaosan ngan wengi abdi kieu teh. Mata dipikir-pikir buah jamaah akang. Buah. Dan cenah abdi teh pangaosan ngan peuting abdi kieu teh. Aduh cing atuh bade riren bade cing teh naon syaratna gampang. Heuh naon tikah abdi ku aa teu sudi urang kudu kawin jeung sia teh.
lebar atuh oream teh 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 mata ceramah di dia ngabahas ieu teh bisi akang eudeuh dianteur ayeuna keneh dan insyaallah mun akang kawin jeung itu akang diroek ku pamajikan bilih bapak pada ngerasakeun deukeut atuh dieu jadi orang ulah waka nuduh pinarakaeun sabenerna solusi urang teu bisa mer ya Bu sehingga Nabi Muhammad diisrokeun jeung mi'raj naik ka Sidratul Muntaha ditempukeun hukuman ku Allah keur ka Nabi supaya Nabi leuwih ati-ati ka umatna sehingga Nabi teh pan nupang ripuh-ripuna engke di akhirat teh ibu nah habat ripuh mere syafaat ka umatna tinggal urang ngecicing dina sifat Kangjeng Nabi nu sebenarna di mana dina akhlak disebut we umat Muhammad urang tepung jeung Allah naon atuh hasilna ya Rasulullah umat anjeun teh moal disiksa moal aya diguntingan letah moal ngadagor sirah moal aya beuteung bitu moal aya ngadaharan daging bangke moal hiji we naon atuh eta salat jadi ladang Isra Mi'raj teh adalah salat nu mana atuh tanha anil fahsya iwal munkar salat nu bisa nyegah perbuatan keji jeung mungkar tamatak ibu ngomongkeun batur sok salat mah kudu rada reureuhnya jadi lamun isuk aya ngomongkeun batur bekem ku ibu ganeng maneh salat gitu lem ku superglu bisi diajar mah eta we lamun hayang ngomongkeun batur kudu rada jempe lamun batur ngagosip kudu rada ingkah tong sok ngasupkeun waktu anu teu guna ieu mah da teu kumaha aya nu gelo dan diomongkeun si eta gelo ceuk nu gelo teh maneh bener sidik urang nyata gelo dari maneh ngomongkeun urang tong nyarita perkara anu teu penting ta eta makna ala bidzikrillahi tatmainul qulub ta eta mata kirupa kudu dikir salalawasna kunaon ibu jadi randang orang-orang budak kunaon bongan hirup lain jeung Allah jeung naon jeung nafsu coba hirup jeung nafsu da moal balik amok ka salaki dasar bebeakan jang jipelendung ngomong si bagong molor wae rek neunah kumaha salaki disebut bagong untung salakina pinter naon mana nyebut bagong berarti sabab penting aing hees jeung bikam kumaha cek anak mamah bagong bapak bagong ari abdi ya anak begu saja Ragrang talak budak korban rumah tangga amuradul nu dituding Allah bae da takdir Allah tong sok nuding Allah eta mah kadoliman urang ala bidzikrillahi tatmainul qulub hate bakal jongjeur hate bakal tenang lamun inget ka Allah tamatak ibu lamun amak ka salaki wirid geus amak ka salaki tagogeun beungeut ibu kana beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak kana cekek saeutik yasin masalah kita tibatan ngamak aduh nangkep bari maca ayat kursi bari sangkana jurig cai nu asuh kebro duit 2 juta tangkep ku ibu sadaqallahul azim wal pasea itulah fungsina dzikir mata kieu teh kudu ma'rifatullah wawuh ka Gusti ibu ge kudu wawuh jeung iblis kadang-kadang dina kongkorong aya iblis dina ceuli aya iblis na panon aya iblis dina awak aya iblis na sapatu aya iblis kabeh pa dina awak manusia kadang-kadang aya iblis ngan iblis lain wujud iblis lain bentuk iblis lain jirim tapi iblis dina sifat ada sifat iblis sombong bohong adigung adiguna ria takabur sum'ah ngomongkeun batur ta lamun ibu sok ngomongkeun batur ria sum'ah sombong bohong ta usir bohong iblis usir nyingkah gitu iblis bapak pas saya jeung pemajikan dicarekan cik betul babangok maneh jalma sangsara pangaboga kaduh aing kawin jeung maneh seuri we sok iblis ingkah seuri bener aing mah sadar henteu mau naon teh kabar da aya keneh iblisna karena itu sendirian gunawan. Jadi bapak tong hayang mau jeung iblis, tapi kudu apal sifatna iblis. Sifat iblis sombong, sifat iblis goreng, sifat iblis sum'ah, sifat iblis gibah, sifat iblis
namimah sifat iblis, goreng sifat iblis, naker ibu. Jadi lamun kurang kercicing dina sifat eta berarti lain Allah nu datang tapi mau si eta. Iblis teh sombong pak. Matak jelema bodoh kadang-kadang digoda ku bodona, jelema pinter ge digoda ku pinterna. Teu saeutik jelema pinter sombong ku pinterna, teu saeutik jelema bodoh ngarasa betah dina bodona. Iblis hebat ngagoda. Da ieu kita anu darek pangaosan keur digoda. Isuk teh bakal ditanya, "Ti marana jiga nu tunu?" Pangaosan maneh teu datangnya. Digoda. Sitara ngaji sia. Balik ti dieu salah dinanya ti marana pangaosan menang naon pak kieu pak bieu teh kudu sodako kudu nyaah ka yatim kudu nyaah ka miskin kumaha saraki ibu tong didenget teuing ustad kitu beak si sawah matak berat pak agama dan musuh nu sabenerna mah lain batur lain dulur lain tetangga lain baraya musuh nu sanjana awak sorangan matak samemeh urang perang jeung batur pek gerak perang jeung diri sorangan. Bener bu? Beres sholat. Jadi kado terindah Raja Banteh adalah sholat. Moal disiksa umat Nabi Muhammad lamun milampah ibadah sholat. Sholat nu mana tanha anil fahsya iwal munkar. Sholat nu bisa nyegah perbuatan keji jeung munkar. Sholat neng? Masuk eureun nya. Masuk eureun mun lalaki mah teu bisa. Saking ku pentingna salat teu bisa nangtung bari diuk, teu bisa diuk bari ngagoler, teu bisa ngagoler ya salatkeun teu sararea. Saking ku penting eta dina salat. Ngan makna sameme salat teh urang wudu, ari wudu teh ku cai bersih. Wudu teh ku cai bersih ibu mustakmal, cai suci dan mensucikan. Kekemu geuning ibu teh kocok-kocok buah nah teu diteleng tak ge mawayana kekemu tuluy akeun kunaon kekemu teu diteleng beuti kaluarkeun buah nah nu asup cai bersih nu kaluar anu kotor tah matak lamun bener manusia sok wara wudu punten nu kotor teuneun nu kaluar teh kudu nu bersih-bersih nu kotor mah entong dikaluarkeun bisi nyigeng batur bisi ngahina batur bisi ngaledek batur bisi mitnah batur bisi nyerieun batur tak eta teh makna tina wudu ku cai bersih teh artina nu kotor diteuneun nu bersih dikaluarkeun beungeut di wuduan pan digosrok 3 kali jalma nu sok wudu mah marah mai amis budi hade basa beungeut teh matak lamun anu hasil beungeut sia teh kudu wudu 24 jam habeunkeun ka ku cikurin saos sekalian. Kumaha atuh dah? Ieu teh pamun teu teh di wuduan ku 3 kali artina marah mai. Tabasumu kabil waji ka sedekah seuri anjeun ka lurur anjeun adalah sedekah. Cepil ge pan di wuduan naon maknana tong sabandenge kana perkara anu teu penting. Lamun lain dengeunana sirah ge pan di wuduan hibdul akli geura jaga akal pikiran leungeun ge di wuduan kudu resep barang bere suku ge di wuduan kudu ngalengkah kana bener tong ngalengkah kana salah hartos inilah makna wudu sabab wudu teh ngabersihkeun kokotor lahir ai kokotor lahir mah enteng kira kebun ku cai tapi tah wuduan mah hate kokotor nu aya dina jero hate naon kokotor di jero hate teh sirik pidik jahil kaniaya istren panastren dudupak rurumpak teu kaopan cegukan punungan jeung panas barana sok ladang rajaban adalah salat muga-muga salat urang ditampa ku Allah Rabbul Alamin. Ewo saja jam 11 kurang separapat, ini jam 12, sajam separapat menit, cukup ku perkiraan. Ibu sing sarehat, paranjang Yuswa, parak milik, dareget rizki, anggang balai, jauh cocobi. Moga-moga pala putra putu urang sing disolehkeun turta solihah. Istri-istri urang sing soleh, moal harta urang sing barokah, atuh maut urang teh samemeh maut muga-muga Allah mereka sempetan pikeun tobat tenang nalika keur sakarat
sarta bahagia nalika di paparinan sawarga terhindar tina neraka. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumpur jemar hampurana paralun anu kasuhun meninggalin di pamrih hampura anu kateda luhur sahur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawang kabagjaan kembang sinetik senebaran sari tutuh lawang sigotaka. Aku qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.